Rukri. Yunus. Yunus. Ya. Nya satu sih Yunusnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rabi ayyatakhallafu ar-rasulillahi wa la yargubu bi anfusihim an nafsih. Dhalika bi annahum la yusibuhum doma'u wa la nasobu wa la makhmasotun fi sabilillahi wa la yata'una mauti ayyagidhul kuffar wa la yanaluna min aduwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun sholih. Inna allaha la yudhi'u ajral muhsinin. Wala yungpikuna napakotan sogirotau wala kabirotau wala yaktu'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahumullahu asana makanu ya'malun. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffatan falawla nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqqahu fid dini wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilzah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wa idza ma unzilat suratun faminhum may yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana. Fa ammal ladzina amanu fazadathum imana wa hum yastabshirun. Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Wa idza ma unzilat suratun nadhara ba'duhum ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafallahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Shadaqallahul 'adzim. Itu besar aya karasan anjing teh di bumi na ibu
hajahnya aya acara jantan ieu di ulamnya punya ibu sadayana saya enak ya ibunya margi ku abdi karaosna pamisa dinten aya dua kegiatan sok sape jantan anjing mah pagi di urang libur nya punya nah, langsung ka bumi ibu hajah siang tos duhur tos duhurnya acarana syukuran nya jantan ngawas anjing dikeun ieu kalau sakaraos mah capek ku leles tatadina ieu saatos urang ngaos teh atos ngaos teh bade nadomannya mung kumage waktas ya karsan aya acara deui ibu RT sasakuran teh abu kamari kan tos tamatnya hotamnya margi kan kasusuran nama sesah yang tesam sekolah teh punya kumdi ka tamatnya anu ngaos we tamat-tamat aya teh bu tapi alhamdulillah urangnya kualah dikersakeun kitu teh urang teh bersyukur ka Allah nganuhunkeun kieu nya ana aya sakedik sorna ti ibu RT duka subhanallah sing dikin tasan ku Allah nya amin ku di akhirat terutamanya ada duitnya tangtos Allah mah badir kitu nya sakedik ibu ngeunaan tauhid nya supaya teu hilap. Tina makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah teh upami dipecah eta teh amanan teh 50 nya bener penting nya 50 sifatnya dina la ilaha illallah 40 hiji tah nya 20 sifat anu wajib 20 sifat anu mustahil hiji anu jaiz nu wenang nya wenang jaiz nya nah jantan 40 hiji terus 4 sifat nu wajib di Rasul, opat mustahil di Rasul, hiji anu wenang di Rasulnya. Itu salapan plus opat hiji 50 nya. Tak urang teh nembe dikasih patilunya punya. Wujud kidam sareng bakonya. Nah, kudu diulang-ulang teh. Mari abdi samil lah, belet gitu nya. Me apa gitu kan. Yang kan tina 20 sifat nu wajib teh ya, tah. 20 sifat nu wajib teh kabagi opat nya, kabagi opat nya. Aya nu kas ka kelompokeun ka sifat nafsiah. Kadua sifat salabiah, katilu sifat maani, apa sifat maknawiyah, ya, nafsiyah, salabiah, terus salabiahnya, rupi-rupinya, bahkan nasami wae lah, salabiah mangga, maani, terus maknawiyah, sifat nafsiyah seberapa hiji? Hijinya nyata wu wujud menghiji sifat nafsiyah mah sifat salabiah ya 5 salabiah ya 5 nya atau wujud kiedam bako mukhalafat tu dalam hadisi kiam bukan nafsi sekarang pada niat tanya nol lima sifat salabiah salabiah ya. Di pasar nabi yang salabiah pasar pasar nabi salabiah sami baik tapi nya bentar nguni kenungku teras anu nafsiyah salabiah tapi salabiah tanya maani maani ma ayat tu tujuhnya teras wadahnya teh kudrot, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Taya sifat ma'ani-nya. Tambih tujuh deui kan. Sifat ma'nawiyah. Ya mana ngai kaunuhu. Kaunuhu qadiron, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakaliman. Nah, nya. Kan. Aya, dina eta. Nah, abdi kieu belajar kapungkur nyatet. Pamih urang ngandalkeun hafalan teh catetan eta urang teh lemah gitu. Isin urang teh pola teh punya di parentah teh kudu bener-bener ibarat teh urang pohoa. Ingat teh kan artos. Ingat ka seueur artos hayang belanja wae. Ketika do artos ingat hayang boga. Hidup di dunia itu nyebutnya gogoda itu yang haja ku Allah yang punya tugas utama orang teh naon tugas utama orang teh mengenal Allah itu bu kan pamit orang terus-terusan gitu kan bisa jenuh kalau teh pasti kegiatan lain kan ngurus ekonomi kan ngurus keluarga tuh jadi sama ibu kegiatan lain salian ti tauhid salian ti ngaji itu teh harus nama supaya orang teh jenuh gitu nya entar dipake tujuan umat tujuan mah eta tah fokus orang teh kana ketauhidan teh mergi hakikat ibadah teh tauhid. Nah, mergi pamisi salat teh tauhidna ditolak. Saum teh tauhidna ditolak. Tauhid heula. Singana Al-Qur'an ning surah Al-Baqarah 21 nya, ya ayuhan nasu budulaha. Wahai manusia, ibadahlah kepada Allah. Ubudu di situ teh Bu, maknana teh tauhid. Mergi ibadah anu paling penting teh tauhid. Nu sanesna mah par'u, cabang. Bagian gitu. Pam eta tauhidna nu jadi nu sanes janten gitu. Pita eta tauhidna nu sanes gagal. Nya, terus abdi contohkeun ning ibu-ibu. Ieu teh anggaplah tauhidnya
barang lu sangat berharga tu orang kedah di jaganya, dijagana geseur ning tah. Pertama ku salat, kedua ku zakat, ketiga ku saum, di benteng atunya terus di benteng, kaopat ku haji, kalima ku bodi bahasa nu sae, kaopat ku seueur ngaos naon ku amalan sunatnya tuh. Eh tujuh Bu. Minimalna kan salat, zakat, saum, haji teh eta ngabenteng tauhid. Naon pami urang teu aya tauhidna, teu nu boleh mendaliknya aya jalmi teh aya tauhidna tapi salat ya kasih. Naon sih nu dijagana? Nah kitunya. Jadi tolong fokuskan bahwa hidup kita itu intinya untuk mengenal Allah, untuk bertauhid gitu. Nggak dinasuhah atau lakan dijelaskannya bahwa Allah nggak ada 7 lapis langit, 7 lapis bumi, nggak ada meluncur wahyunya antara langit sarang bumi, tapi supaya orang mengenal anjeunna. Jadi fokusnya tetap penting nama kaal Allahnya. Bangga tuh satacana terus beres itu Bu, terus siap. Maksudnya apa? Orang ngadu atunya ngadu anak, ngadu ahot mulu Quran nya karena saya iya tuh acan di awas kamari iya mah tuh panjang tinggi Bu, ibu ngangkat pandangan nya ngaminkannya ilah hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam syaulillahi lahul fatiha a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin Rabbik firli walayani. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhum ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjata ya rabbal alamin. Allahumma aslih lana dunyana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina wa aslih lana akhiratina allati fiha ma'adhina waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Allahumma ij'al khaira umri akhirahu Allahumma ij'al khaira umurana akhirahu wa khaira amalina khawatimahu wa khaira ayyamina yawma laqaka fih. Allahumma inna nas'aluka isatan haniyatan wa mitatan sawiyatan wa maraddan ghairu muhzil wala fadih. Allahumma inna nas'aluka khairal mas'alati wa khairad du'ai wa khairan najahi wa khairal ilmi wa khairal amali wa khairal sawabi wa khairal hayati wa khairal mamati wa sabitna wa sakil lana mawazina wa haqiq imanina warfa darajatina wa taqabbal salatana wa ighfir khotiatana wa as'alukal ula minal jannah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa aja'ima maghfiratik wa salamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najati minan nar. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hijyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma aksim lana min khasyatika ma tahulu bi
bihi bainana wa baina maksiatik wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannataka wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya wa matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana waj'alhul waritha minna waj'al tharana ala man dhalamna wangsurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al dunya akbar himmina akbar hammina wala mablagu ilmina wala tusallit alaina man la yarhamna Allahumma la tada'lana damban illa gupartah wala hamman illa parajtah wala dainan illa kodaitah wala hajata min hawaijid dunya wal akhirati illa kodaitaha ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azabannar wa sallallahu ala nabiyyina muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ahyar wa sallama tasliman kasir amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah ibu hatur nuhun kasupingan nanya insyaallah enjing di antas di bimana ibu hajahnya ngejah sehat sehat ibu
iya kentangnya Pak Ustaz. Nih, Pak. Bu nyumunkan senok punten. Senok. Luar kalau RT. Kenapa kalau enak?